Semah pangabaktos itu pun mang nampi nuhun haturan rawuh kasubuan mangalingih lingih lingih lingih. Ngenakeun ieu pun anak tuang putra teteh laras pun anak Aswatama ngaranna luh bagja bagja haturan rawuh sepuh nampi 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 nger nampi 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 mangga tamu-tamu nu sapalihna supados di pagelaran tilu bae Anger citrak sat citrak situ mareksa parto marmo wirupaks dadaruk citra citra daruk citra sumati juga. Nggih nggih. Mangga mangga linggih di pagelaran tilu wae eta jajarkeun gotongan-gotongan emas picis kumaricing inten yumanten. Mangga mangga. Pingah amarwata suta. Amar wata suta pingah pagiri-giri ningali dedayo ingkang sampun prapta pingah amar wata suta pingah kagiri kiri ningali dedayo ingkang sampun prapta ningali dedayo ingkang sampun prapta dedayo sampun prapta ingkang Sang Nalendra Prabu bingah ningali tamu sasatna ieu teh anu dikenal pisan Resi Drona anu kasohor ieu teh hiji sepuh anu parantos kasipuh ku pangaweruh nyaeta kagungan Padepokan Jajar Sokalima. Ngandika. Nah, asa kagunturan madu kaurugan menyan putih sepuh. Haturan kasepuhan. Nuhun anger, nampi kana pembage. Ye tuang putra. Taleras. Ye teh pun anak anger. Mungan saese asa ese saeseena ngan hiji-hijina anak teh teu namahan deui mangke nya kabur-kabur bojona nya wilujeng tepang atuh pun adi Aswatama nampi nuhun bae aturan rawuh sepuh dupi ieu teh patih kaula ieu teh aduh nuhun-nuhun nger nuhun nger nuhun nger gara ragahnya orang dieu duh. Nya. Kalayana atuh ieu teh. Reuwas nu taya papadana ai kabingah makomo. Ai bungahna dipoe ieu kaula teh sasatna kagunturan madu kaurugan menyan putih anu arang langka pisan. Tiasa tepang sarang jami anu kasohor tuh dengekeun Aswatama nepi ka kieu wibawa jeung ngaran kolot nepi ka nagara ieu ngaran ama turutan kumana iya sanajan hirup ngalalana salirana tapi aing reueuh nikeureuh mah geuningan dina bab usaha naon we sarek daek siapa bisa nak kasohor jalma teh ku karyana? Iya ku gawena.
tak itu turutan matak tuluykeun ye pasantren jajar sokalima tengke nya. Alhamdulillah anger. Kumaha kasepuhan di jajar sokalima teh ayeuna teh parantos luar biasa canggih na kabina-bina. Parantos jadi pasantren modern. Parantos segala komputer, laptop. Pokokna anu dalalap tarte ayeuna mah di kalangan tengah kahanap mah arang langka. Ayeuna mah seseueurna di kalangan tengah ka Cianjur. Iya. Kaluhur. Aeh. Tah kitu anger. Komputer oke, internet oke, parantos kortu duo. Ngalangkungan milenium ieu. Pentium 4. Dina milenium ieu teh. Alhamdulillah atuh nuhun. Kitu ceung Mang oge. Engke mah bilih ieu mah. Bilih anger bade hubungan kareng Mang teu kedah ka itu. Dina internet. Www nya teh. Mun ceuk basa Inggris mah www.dorna.lang. .com meureun. Tah eta heukeun bae atuh naha sia teh. Iya. Nuhun sepuh nuhun. Kitu. Mun teh mah ngabeki heureuy eta teh sakola teh. Iya. Sajabana ti Mang beuki heureuy teh beuki udud eneh teh. Iya. Numawi oge. Kitu. Laras. Salajengna atuh aya naon sepuh? Kieu anger. Tapi punten ieu teh jauh di jug-jug anggang di tiang teh Mang ge. Bilih ngarepotkeun pangkitan ngaganggu anger nuju sibuk pangkitan di dieu. Anteun teu. Teu sawios. Sareng punten ieu teh bade rada lami meusan ngobrol teh. Sanes teu apa Mang kana tata cara etika nyemah. Ye. Da ai nyemah mangeringan komo lamun ti peuting mah ulah leuwih ti 10 menit. Komo lamun pribumi geus heuay buru-buru pamit. Nya. Kitu. Tapi punten ieu mah bilih lami ieu. Mangga. Mang teh salarasna mah kautus kunu jadi ratu ngemban timalan anu jadi raja ti nagara Astina. Saperkawis dua perkawis tilu perkawis. Saperkawisna nyaeta baktos ka salira jeung anger ti anger Prabu Duryodana. Olo. Nuhun. Damang Sang Nalendra Prabu. Aya hibar dina waktos ayeuna. Kaduana perkawis Mang teh kieu kapetokna ku Sang Nalendra teh. Kumaha? Wireh Sang Nalendra Prabu Duryodana teh pan kagungan putra pameget. Prabu Suyudana teh kagungan putra pameget dupi kakasihna Raden Mandrakomara. Raden Mandrakomara. Sanes Raden Komara Komarudin sanes. Raden Mandrakomara. Sanes Mandra lanceukna Omas. Sanes. Iya. Atuh eta mah kasep. Tayu malangkung. Leres. Iya. Kasep ngalangkungan Asep Syahroni. Iya. 11-12 yang lurah anik mah. Kasepna eta budak. Iya, rada sipit. Leres. Nah, ari eta putra Sang Nalendra teh sasata parantos remaja putra. Nya eta budak teh keur gering nangtunggalang layung peuting tega kana sare beurang tega ningalkeun barang daang. Si horeng si manah koreng eta budak teh keur kaserang panyakit birahi. Nya eta kapentang asmara agama ku wanoja. Lami tilami. Eta budak teh melak-melakan.
wireh katarik kataji kapati-pati nate sanes kumulian. Tapi ku tuang putri begitu na manawi eta tuang putri teu acan kagungan bebene putra Nalendra ti Astina bade ngaleuleuhkeun ka tuang putri manawi bahan katampi mang teh jangakeun sejapang lamar jangakeun sabda pang lamar ku kituna tingali di luar gotongan mas pisis kumarincing inten yumanten nah kinten-kinten nah dahacan kan kagungan bebene eta tuang putra mang teh kapeto pikeun ngadugikeun amanat Nalendra gitu kaayaanana taku kituna mangga ayeuna nyuhunkeun walerang anu pasti upami teh mah ditampi ipang lamar mang panginten wangsul deui bade ngabantun itu putra naraja gitu manawi teh itu bade ngalamar bade naroskeun naha kinten-kintenna bade ditampi upami ieu panglamar ditampi panginten ayeuna keneh oge aya utusan ti dieu Astina pikeun ngabantun eta calon panganten pamageut. Tak itu bari sakajenan urang resekeun pertikahan. Iya, urang walimahan di dieu. Malihan ayeuna teh waktos teh aduh ninggang dina rejeki teh. Ninggang dina waris. Jeung mah ge. Kumaha kinten-kintenna anger? Ieu tuang putri bade di pileuleuhkeun. Ti, kaula. Bagja ai. Kasepuhan, kasepuhan. Kaula teh ieu teh bunga anu luar biasa lamun dibandingkeun jeung gunung anu cing jalagir di ieu dunya masih keneh gede ka bunga kaula. Komo deui pan pibesaneun teh jamina wah. Raja beurat beunghar bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Buncir leuit loba duit. Iya, sami jalmi jeguh sareng urang dieu. Pokona tuang putri sareng pun incu mah bakal disebut bebelahan terong. Adu manis jeung mah ge. Iya. Pada-pada wajah ceritana. Kitu. Jadi ai kange kaula mamangga teh teuing. Mangga bagja bagja. Nanging ieu teh parantos. Tapi punten ieu. Kumaha ger? Kaula teh parantos janji sareng ieu Ki Patih. Kumaha? Jadi pati-pati kaula gaduh mantu ge nya eta hayang kajelema anu bisa ngelehkeun ieu Patih kaula. Ieu anu parantos direncana ku kaula. Kumaha ngir? Saemara? Nah. Tiasa disebut saemara. Jadi saha nu bisa ngelehkeun ieu Patih ieu pun adi ieu? Laras? Tah, leme bakal diangkat ku kaula jadi mantu kaula. Dua tama kaula. Uma lahna atuh we. Etang-etang mecakan ilmu anu kamari teh geuning. Alus lalaki teh ngaranna. Ulah leutik burih anak panita mah. Nying hareupan naon-naon oge kahareup. Tebongkeun dada teh. Pan kitu ini dadaku mana dadamu? Lalaki ngaranna.
Jadi cinek nama saha anu tiasa ngelehkeun ieu tu patih nagara leureut eta anu bakal jadi mantu kaula. Hor da teu dibantun calon panganten pamegetna oge. Kumaha ieu mah upami diwakilan gelutna. Wah, tiasa mangga. Mangga. Oh, tiasa. Beres tamah. Temokeun anak panita teh ulah lebak ulah kecing. Sanajan aya kereta api ge lamun leumpang teh terus aja jalan. Malah nuruksak teh ulah urangna tapi kereta api nu kudu runtuh. Tak eta lalaki. Nya. Ari hayang sohor. Nya. Atuh nuhun upami kitu mah. Ieu teh dinten iraha bari ningawitanana? Ayeuna ge tiasa mangga. Dinyawe di alun-alun. Tapi panuhun kumaha? Boh ti pihak kaula, boh ti pihak salira, di mana aya nu eleh ulah dendam. Ulah dendam, omoa ai carana kieu mah. Nah ieu kedah ngangewaragan ah teu kedah tong disebut raja beurat beunghargeun di waragadan kaula. Ieu mah urang nyieun acara dadakan we lah nya. Bade sabaraha hiji kinten-kintena anu anteu hiji heula we nanging upami panginten anu eleh anu hiji eleh tah pasti meureunan anu da laptar teh rada kurang nya. Da biasa urang astina mah pagere-gere sungut. Iya. Sae mangga. Tah kitu we rupina nya. Kira-kira na patih sanggup mangga jagakeun saraya lain. Ha? Jagakeun saraya lain. Heeh. Kudu kitu jadi patih mah deuh. Tanggung jawab ngaranna. Hoyong ningal ai putrina teh nu mana? Ah ulah wae ka ditemongkeun. Eraan si Nyai mah. Iya. Eraan si Nyai mah panggih jeung jelema teh ngeluk. Iya. Gitu. Sae atuh anger mangga di alun-alun mah tempatna di alun-alun mangga. Tak kitu geuning tam. Di malam. Urang ngariung heula kira-kirana saha wae nu rek daftar. Ngawakil temok malah di dieu temongkeun ka wani. Temongkeun ka wani lamun ka wani ditemongkeun ge biheung teh ngawewe teh bogohna ka Aswata mah. Nya. Wa teh jadi Aswata mah. Kitu mudah-mudahan ya mah. Nya. Atuh cenah lamun maneh teu bogoh keneh ku aing. Nya. Nah, amat teh teu sepuh kitu aya keneh nafsu. Normal keneh aing teh. Nepi ka kitu eta ngomong. Iya. Nganggap lemah we aing teh. Gede keneh aing teh nafsu teh. Iya. Kitu. Paingan atuh itu muni. Naon sia teh? Tadi gini aya nu dagang rada bencerang oge muni teu ngiceup-ngiceup. Eh, jiga indung maneh. Mangga atuh anger ayeuna. Mangga. Diantos mah. Hayu urang ngomong. Gini ieu teh teu diayakeun heula riungan heula kangge ngabentuk panitia saimara. Entong. Lila. Tong make jeung panitia sok. Tugas kene keamanan ayeuna mah. Ha, timbalan. Sakitu menta supaya sok itu. Menta supaya ngadahar heula nog hayam jeung seprit. Balur kuci mane eta leungeun
ngaing percaya karena kesaktian. Bangga padukan dia stok. Tenang, sok bentuknya seorang panitia malah. Bangga. Ngahaja hiburan mahese. Aing teh geus seumur hayang nempo nu pasea. Hayang nempo nu gelut. Dih, kaula. Kaula yakin Patih bakal sakti mandraguna cing persanten. Nyi anu geulis anak ama. Ieu aman. Lumampah ka alun-alun ite, memang aya hal-hal nu bakal ditepikeun. Wayahna pangumumkeun. Itu jelema nu lalah riwat bisi rek lalajo. Akang dek gelut ayeuna. Naon dek gelut tapi mah gelut teratur ge nu matak dongeng dek heula. Senopati lan Patih Nagara. Ngandika. Aya nang ngaron ieu teh Gusti. Kieu. Jadi lamun urang ngahulag kana kapalain Nalendra. Dina harti bakal dipesat urang. Wah, urangna we cing apal kana adat dunungan. Ulah sagala dicempat keneh sakarepna. Iya. Da urang mah bawahan kudu meuli hatena. Oh, pugu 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 we. Ai bieu tamu ti nagara Astina teh dek ngalamar. Neme teh. Ngalamar sang putri Dewi Purbaningrum. Mustika Dewi, iya. Kumaha karesaeun putrina? Asa ditanya ai putrina mah. Ngani mah karep-karep raja we. Maksudna? Maksudna mah anu didongengkeun tadi teh ni. Yen cenah hayang pesta nagara, hayang nyaemarakeun budak. Atuh puguh we. Aya jalan kumaha meuntas. Aya nu ngalamar langsung ti nagara Astina. Nya bieu teh cinekna mah urang saemara.
Akang teh rek jadi jago saya mah.